Bismillahirrohmanirrohim Pasunhartos naari iyo eta pasal sahiji. surutuludu i ari pirang-pirarang syarat nadu eta asya rotun aya 10 al-lammu Arianu kahiji na eta Islam, wat mi ju sareng Arianukadu nahidang wa ko u sareng Ari anuukalu na, na eta bersih anil hayditinaed, Wani pasi sarengtina ni paswa amamak sareng Ari anu kauopat na etak bersih tina perkara yam na anu nyegah itu ma usulal mai' kana tepi nacai ilalbasrotikana kulit wa Allah ya kuna sareng ari anu kalima na eta ulah kabuktosan eta alal uduwi luhurun anggahotak naon ma perkara. Yugo yiu anu nga robah itu ma’al-ma’a kana cai,wal il mu sareng ari anu ka genep na eta apal bipardiatihi kana kapar duana na itu wudhu. wala Wa yataqidah sareng Ari Anu katuh naeta ulah nead gene si Jalma Faradon kana hiji pardu min Pur dihi anu tetap tina pirang-pirang pardna itu kulun sunnaatankana sunat Wal mau sareng Arianu kadala panaeta cair atau huru anuk suci itu mau waduhhulul waktu sareng Arianuuka salapana eta manjing waktu. punya mua tu sarang Ari anu kas 10 na eta tulu tulu lida imil hadasi pikenjallma anulang geng hadas pas Lunaharos na ari eta pasal sahiji nawaki dulu dui ari pirang pirang anu nga batalken kana wudhu eta arbau asya aya opat pirang-birang perkara al-aawalu Ari anukahhiji na eta al-khorijju, aya anuka luar min ahahaisabilaitina salahsa hijjiina palawangan dua min kubullinnya tanah kubul azuburin atauwak dubur rihun teges na angin a goe ruhu atauwak salianti itu ri ilalmania angin chaimani asani Ari anuka dua nae tak zawalul ali ilang akal binnau min ku sabab sare a goe rihi atauku salianti itu itu naom Iila naomak koiddin angin sarek najjallma anuk diu mumakinin annut netep itu koidmak adahu karena tempat diu Nah itu koid Minal Ardikana bumi asali Suari anukati Lunaeta iltiko basroai rozzulin Pakanttal kulit dua lalaki wamroatn sarang istri kabirroi anu pada gede dua nana Aznabiyani tur anu degengen dua nana mingueeriha illin kalawannte aya ha-halang dan Ar robi uari anuukaopat na etak mashu kubulal Adami nyaba karena kubulna bangsa anak Adam nah A holkoti duubuihi atawa nyabakana bubu le dubur na itu Adambibbuun nirohati ku jero dampal panangan a butunil asobi atawa ke jero pirang-pirarang ramo pasluun hartos naariiyo eta pas salah sah hejiman ari sah baijal maeta inta kodo anu narima batal na nudu uhu uduna ituman. haromama ka haram alaihi kaitu manaon arbatu asyaa opat pirang-pirang perkara as salatu ari anuukahiji na eta haram salat wat towapu sareng Ari anuukadu na eta haram towab, Wa masul mashabpi sareng Ari anukatilu, na eta haram nyabak Alquran, waham luhu sareng mawak na itu mashab wayah rumu sareng haram alal junubi kajjal ma anu junub naon si tatu asak genep pirang-pirarang perkara asholatu ari anukahi j anu na eta haram shaatu wa towapu sareng Arianukadu na eta haram towab, Wamasul mashabpi sareng Arianuka tilu na eta haram nya bak Alquran, waham luhu sareng mawak na itu mashab, waubsu sareng Arian ka opat na eta haram cicing pil masjidi di jero masjid, Wairoatul Qui sareng Arianuka lima na eta haram Eta haram maca Al-quran wayah rumus sareng haram Bilhadi kajallma anu het, Naon as sorotu Asia a sapuluh pirang- pirang perkara. as salatu ari anukahi jina eta haram salat wa toapu sareng ari anukadua na eta haram toa pu mashul mas hapi sareng ari anuka tilu na eta haramnya bak Alquran. q waham luhu sareng Arianuka opat naeta haram mawa itu mashab walubsu sareng Ari anuka lima naeta haram cicing pil masjidi di jero masjid Wairo atul Qurani sareng Ari anuka genep naeta haram maca Alquran wasau mu sareng Arianuka 7 naeta haram puasa wat tolaku sareng Arianuka dalapan naeta haram tolak wa Wal mururu sareng Ari anu kasalapan na eta haram bulak balik ngaliwatpil masjidi di Jeroma masjid Innokhopat lamun mikasi naon talwi suhukana urat aret na itu dam waal istime tahu sareng Ari anu kas 10 na eta haram ngalap suka bimakana perkara bay na suroti anu p itu Umma antara bujal, waruk batti sareng tuh ur faun hartos na ari eta pasal sahiji as babut taya mumi ari pirang pirang sabab na tayam mum eta salah satu ayat tilu Pakdul mai ari anukahhiji na eta ku sababnte ayat cayi untuk punya Wal mari du sareng Ari anuukadu naetaku sabab Gering wal iiaju sareng Ari anukatiluk na etak ku sabab mika butuh ilaihi karena itu mauun lihat si hayawanin karena daha ga nah hayawan muhtaromin anu dimuliken kusara itu hayawangueruk muhtaromin Ari hayawan anu enente dimuliken kusara eta siun aya genep cu tariiku salatati Ari anukahhijina etajallma anu eta meninggalken salat kemudian wazanil Muhsoni sareng Ari anuukadu naeta jalma anu Zinah muhson Wal murtadu sareng Ari anukatilu naeta jalma anu murtad wal kafirul Harrobiu sareng Ari anu kaopat naeta kafir Har wal kalbu sareng Ari anu kalimak naeta anjing al ukuru anu galak itu kalbuwal Wal hinjiru sareng ari anuka genep na eteta bagong, pasun hartos na ari ia eta pasal sahiji. Surut tay mumi ari pirang-pirangsrat nataya muum eta asyaroun aya 10. Ay kuna ari anukahhiji eta eta na etak kedah kabuktosan itu tayam muum etak bitturobiin tetep ku taneh waaya kuna sareng ari anu kadua na etak kedah kabuktosan naon ataturbuk taneh na etak tohirron anuk suci. waaya kuna sareng ari anu katlu na etak ulah kabuktosan itu turob etak mustak malan anu urut dipake. punya wa Allah yukkho litok sareng Ari anu ka opat naeta ulah nyampuuran hu kana itu turob naondaki kuntipungwanana whu sareng bangsa na itudaki waayayak sida sareng Ari anu kali mak naeta kudu nga maksud sijamakhu kana itu turob punya Wa Waayam sahat sareng Arianu ka genep na eta kudungu sap sijalma wajah hahu kana laa itu si jalma Waya daihi sareng kana dua panangana itu sijalma biddor bataeni kalawan 2 teelan waaya zla sareng Arianu ka tu 7 na eta ngalengitken sijalma, Waaya Zila sareng Ari anuuka tu 7 naeta kudu ngalengit ken helak si Jalma an jazaatakana najis awalan dinnamimii Wa na waayazahidah sareng Ari anuukadalapan naeta kudu ngeyak-ngenyak si Jalma fil kiblatidinamadeb kakiblat qblahudina sammeh itu tayam mum. punyaaya kuna sareng Ari anuka salapan na etak kedah kabuktoosa naon ataya mu mu tayam mumna etak bakdak duhulil waktu tetapdinasa bakda manjing waktu waaya tayam Mamak sareng Ari anuka 10 na etak kudu tayam mum si Jalma likullifardin piken saaban-saban hiji pardu. Pasluun hartos na ari iyo ap pasal sahiji Purudhut taya mumi ari pirang pirang parduk na tayam mum eta ho satu aya lima Al-awalu ari anukahhiji na etan na klu turobi minddah kentane asani Ari anuukaduana. etaan niatu niat asali suari anuka tilu na etak mashul wajhi nguap laai Ar robi uari anuka opat na etak mashulyaadai nguap panangan dua ilalmir pakoeni nepikasiku dua nana alkhomi suari anukalima naeta atartibuktartial mas hattai anu, anu p antara dua usapan. pasun hartos naari etapa salsa hiji mutilatud tay mumi Ari pirang-pirarang anu nga batalken kana taya mum etak salah satuun ayat illu maari anukah hiji na eta perkara abala anu nga batalken itu ma alwudu a kana wudhu warid dattuk sareng ari anu kadu na etak murtad wattawa mu sareng Ari anuka tilu na etak nyangka aya al maak kana ca yntaaya mamamak la muntaya mumsijal mak lipak dihi karena hete aya na itu maun. unharos naari etak pasal sahiji Allah di anuathurruk bisa jadi suci itulah Minanjasati anu tetaptina pirang-pirang najis etak salah sun ayatatilu Alkhomru Ari anukahhi jina etaarak tahol lalat dimana-mana jadi cuka itu homru binafsiha kalawan datna itu homru. wajildul mayitati sareng Ari anuuka2 naeta kulit bangkek Ida dubigo dimana-mana disamak itu jildu wamak sareng Ari anuukalu na eta perkara soro anuk jadi itumaketa hayawanan jadi hayawant pasunn hartos na Ari eta pasal sahiji anja satu ari pirang- pirang najis eta salah Sun ayaatilu untuk Mugolado tun ari anuka kahijina eta najis mugolado Wa mukhopapa tun sarang ari anuka dua na eta najis muhopapa Wa mutawasito tun sarang ari anuka tilu na eta najis mutawasito Al mugolado tu ari najis mugolado eta najasatul kalbi najis na anjing wal hinjiri sarang bagong punya wa Wafara i ah dihimak sareng anak salah sahijina itu kalbi sareng hinjr. Walmukho papatuk sareng ari najji mukho papa etak baulu sobi caiki nabudak aladi anu layaat am anuchan barangda hari itu sobi goero labani kanaak saliananti cairi susuwalalamyablu sareng can tepi itu sobi al-haulai kana 2 tahun, Wal mutawasitotu sareng a najis mutawasitoh etak sairun najasati saka kari na pirang-pirarang najis pasulun wallahu alam is